Tap. Kali ini bosku kita menebang di Cimapak nih. Nih jalannya nih. Nah, di kebun Jati Mas. Nih, lokasi baru, jangan lupa subscribe bosku. Oke. Ini mau nebang lagi bosku nih. Kita mah yang naik ka dieu katongo ka dieu sayang. Saan nih turun di hari apa ta? Nyerede. ulah ditekan rem tuh. Sama kalebak. Kalebak, Pak. Pak itu can dorong Moal. Main tempat tuh luhurna. Moal mah beunang. Ka dieu eta mah. Tah ka dieu. Hah? Ka dieu tah longkrang ieu lempangan maneh. Yo. Ieu tah. Tah ka dieu motong jalan. Oh, sok. Gimana sih nak? Angin. Awas lagi dina ya kaina kadinya.
kayu jati bosku nih, panjang-panjang. Yang ningang no eta yang terjadi dulu nah. Dorong nih. Mongan, ku epe didorong mongan ah. Nah, teu hayangan ka ditu, hayangan ka dieu we. Pokona Kebunang. belaan ete ku mutrut, ya teh. Arek ka mana eta ninggangna? Hah? Sekalian ya tanya. Iya gitu sih, tapi dia kedewet suara ini. Kawahangan banget. Mawana ripung kayak mangulana nah. Kadiyo ah. Pa itu mah karabunya berdua sekanap mah. Aduh dah. Ah, iya arek ngepok manjenom siapa? Ngajaran dong ngawangkong ay kepok. Ma beres-beres atuh geura.
Saya tengah. Allah, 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 Allah. Kemana? Aja. Muragna kemana? Yai, potonglah. Salah nih. Iya, berontak. Oh, eta mah eta wanyang kumaha. Salah jajaran. Tak iya. Dipotong 2 meter bagus. Pagi kene nyawa. Siksa eta mah. Galeuhna bagus justru. Ari rideung galeuhna.